Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'd. Ikhwan fillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala parinan ka urang sadayana teras-terasan kasayan dunia tur akhiratna. Mudah-mudahan urang tiasa ngahadirkeun kabarokahan amal nalika ke pendak sareng Allah Subhanahu wa taala, tangtosna ngalampungan mang pirang-pirang aktivitas ibadah anu tiasa janten secara langsung berhubungan sareng Allah Subhanahu wa taala atanapi ngalangkungan papada jalma. Insyaallah dina kesempatan anu mulia ieu ba'da maghrib salasna upami sim kuring ningal kitu nya, khususna dina buku anu insyaallah sejajanten rujukan kangge materi dina dinten ayeuna sanaos mungkin sadayana tiasa kaguar gitu mung sababaraha lembar. Ba'da maghrib biasana aktivitas Nabi teh hanya seputar salat maghrib teras uih ka bumi anjeunna tuang anu disebat makan malam membahasa urang teh mah al-asya gitu. Pasti dinya mah ngantosan waktos isya uih deui ka masjid gitu. Kisah sawesna dijelaskeun dina buku ieu. Namun telepatna nalika urang ngantosan waktos maghrib nya dieusi salah sawesna ku aktivitas kagiatan anu tiasa janten nambi pemahaman urang kana agama Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah buku anu sejadi dugikeun teh judulna Al-Yaum An-Nabawi, keseharian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barnamij Al-Yaum Al-Kamil fi hayati Nabi sallallahu alaihi wasallam, terkait agenda selami 24 jam. Jadi Nabi mah beliau mempunyai agenda yang memang sudah tentu selama 24 jam. Jadi 24 jam teh penuh dengan kebaikan. Dan mudah-mudahan ya, salah sawiosna orang tiasa lah menghadirkan semangat terbaik, amal terbaik sakumaha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabab dina buku nusanesna anu judulna Kaifa Amalahumun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Nabi nanti berinteraksi dengan berbagai macam unsur masyarakat di kawitan internal keluarga sampai di luar keluarga. Di mukadimahnya penulis mengungkapkan kalau kita ingin menjadi seorang suami terbaik, maka kita tidak akan pernah menjadi suami terbaik kalau tidak pernah melihat, tidak pernah membaca bagaimana Nabi menjadi suami di dalam rumah tangganya. Karena Nabi adalah suami terbaik. Jadi kalau umat tidak mencontoh, tidak melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana mungkin menjadi suami terbaik? Termasuk dalam urusan memimpin. Tidak mungkin seseorang menjadi pemimpin yang baik kalau tidak pernah melihat bagaimana Rasulullah menjadi pemimpin yang sangat baik. Dugi ka aya jodoh buku anu kalimatna Ar-Rasul Al-Qaid, Rasul sang pemimpin, Rasul sang panglima, dijelaskan rinci pisan terkait dengan posisi beliau sebagai seorang pemimpin.
termasuk dalam urusan-urusan anu sanesna, karena beliau adalah panduan dalam berbagai macam sendi-sendi kehidupan gitu. Kalimatna oge kan laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Uswatun hasanah, contoh terbaik dalam berbagai macam aspek kehidupan, dari mulai rumah tangga, sebagai pemimpin, sebagai guru. Kayak judul kitab anu judulna Rasul Al-Muallim, Rasul sang guru. Jumlah halamannya sekitar 600 halaman gitu. Nu ieu mah 126 halaman gitu. Bukuna sederhana. Sampai rinci sedemikian rupa gitu. Jadi mudah-mudahan buku anu disusun ku salah seorang ulama Saudi anu namina Abdul Wahab bin Nasir At-Turari tiasa janten salah sawes rujukan urang supados urang tina 24 jam teh barokah tina yuswa urang. Terkait sareng muqaddimah, Abdul Wahab bin Nasir At-Turairi menyatakan gitu di akhir-akhir muqaddimahna bahwa di dalam lembaran-lembaran buku ini na'ishu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sabahihi wa masaihi, seolah-olah kita itu akan hidup bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari mulai waktu pagi sampai waktu sore gitu. Bahkan namsi ma'ahu fi aswaqil Madinah, kita seolah-olah diajak berjalan bersama Rasul di pasar-pasar Madinah gitu. Nasma'u sautahu alhani mualliman, kita akan mendengarkan dari berbagai macam riwayat di dalam buku ini suara Rasul yang begitu lembut, yang begitu mengayomi ketika beliau mualliman, menjadi seorang guru, menjadi seorang pengajar untuk para sahabatnya. Termasuk kita juga akan duduk bersama Rasulullah SAW di majelis-majelis yang memang anu ku anjeunna diayakeun. Majelis duha salah satuna, majelis ba'da zuhur. Ia majelis menghadirkan kebarokahan yang begitu besar. Seueur aktivitas anu ternyata para pemimpin yang hadir dari para sahabat itu lahir karena dari majelis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dina akhir muqaddimahna Abdul Wahab bin Nasir At-Turairi menyatakan hadza yaumun, inilah hari an-nabiyyu, hari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang rasul, al-insan sebagai seorang manusia biasa, al-ab sebagai seorang ayah, az-zauj sebagai seorang suami, termasuk sebagai seorang sahabat, termasuk tetangga yang baik. Di awal-awal buku ini dipasihan judul Anwarul Fajri, cahaya fajar. Di subuh hari yasda'u nurul fajri dhulumatal lail, cahaya fajar sudah memecah kegelapan malam. Berbarengan dengan hal itu wa yasda'u adzanu Bilalin radhiyallahu anhu sukunal Madinah, dipecah keheningan malam kota Madinah dengan adzan Bilal bin Rabah. Ieu qoblal fajri, qobla subhi, sataacan waktu subuh. Anu urangna sok mengenal adzan Bilal itu dengan adzan awal gitulah. Karena adzan subuh itu biasanya Abdullah bin Umi Maktum, sahabat mulia anu socana teu tiasa ningal kitunya.
kayak dina sababaraha riwayat diungkapkeun salah sawiasna dina Syarah Bulughul Maram Subulus Salam dijelaskan inna Bilalan yu'adzinu bilailin, bahwa Bilal itu nanti azan di waktu malam. Ya dina hartosan kondisi masih wengi sata acan sumping subuh gitu. Numawi upami azan Bilal terdengar maka pakulu washrobu, silakan, masih boleh makan, masih boleh minum. Ketika terdengar adzan Abdullah bin Ummi Maktum, maka hentikanlah makan dan minum gitu. Adapun perbedaan antara adzan Bilal dengan adzan Ummi Maktum, adzan awal plus adzan subuh gitu, kalimatna kayak dina riwayatna dijelaskan anu hiji turun nu hiji naik gitulah, mun di bahasa Sunda keun teh mah nu hiji turun nu hiji naik, berarti waktunya sangat berdekatan antawis adzan awal sareng adzan subuh gitu. Meskipun diurang tos janten kabiasaan, biasana adzan awal teh jam 3 weh kitu nya, ya hampir simkuring tiap dinten ngupingkeun gitu di Itihad, di Jamaah Simkuring, di Al-Bayyinah, termasuk di masjid-masjid jamaah batur gitunya, pas didangkeun teh sami tabuh 3, bahkan anu sok ngagentraan alhamdulillah waktos parantos jam 3 gitu, mangga gitu sok aya kan, terus disusul ku adzan awal. Padahal dina hadis nama disebutkan yen jarak gitu antawis adzan awal sareng adzan subuh teh nya siga tadi anu hiji naik anu hiji turun gitu, berarti berdekatan pisan waktuna. Jadi mun Bilal turun ta Abdullah bin Ummi Maktum naik gitulah. Sanaos teh janten katangtosan anu khusus gitu. Nah, jadi barokah waktu malam itu, dihadirkan panggilan untuk bangun, tapi salaresna mah aya fungsi anu spesifik terkait adzan awal teh. Sakumaha dijelaskeun liyuqidu an-naim wa yarji'ul qaim. Adzan awal itu tujuannya untuk membangunkan orang yang tidur, wayarjiul qaim, dan menyuruh kembali orang yang berdiri. Jadi nu salat di piwaran liren sok istirahat menjelang datang waktu subuh. Anu sare keneh hudang tos deket subuh gitu. Jadi saya di piwaran salat wengi. Paminingal gitunya dina penjelasan riwayat nusanes, justru yang bangun selama sepanjang malam melaksanakan sholat dengan adzan awal itu disuruh istirahat. Wayarjiul qaim, kan kalimat teh piwarang uih anu ngadeg, piwarang gugah anu bobo keneh gitu. Makanya tadi waktuna berdekatan pisan gitu. Nu hiji turun, nu hiji naik gitu, udah dekat karena waktu datangna sholat subuh gitu. Maka sok gugah-gugah nu padeureuh keneh gitu. Tah anu ngalaksanakeun salat sepanjang malam sok istirahat sakedap ngantosan anu adzan subuh gitu. Makana wa yuwafi dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iman dengan adzan Bilal itu memberikan isyarat untuk Rasulullah bobo heula gitu, istirahat heula. Nah iman sina bobo heula liyastarihal badan asyarib sa'atas sahar ba'da sabhin tawilin min qiyamil lail, untuk mengistirahatkan fisiknya yang mulia itu sesaat di waktu sahur setelah melaksanakan ibadah yang cukup panjang di waktu malam
Gitu kan kalimatna teh. Ya Rasulullah teh bobo heula sakedap gitu. Di waktu sahur kan. Di waktu sahur eta teh. Kenapa? Karena beliau telah melakukan ibadah sepanjang malam, baik qiyamnya, baik zikirnya, baik doanya. Aktivitas malam Nabi itu bukan hanya sholat hungkul. Ternyata ada zikirna. Zikir di waktu malam kan lumayan para rajang ya disebatkan dina berbagai macam riwayat gitu. Termasuk doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kami dibandingkan dengan waktu-waktu yang lain, doa Nabi yang seolah-olah mengeluarkan seluruh keinginannya itu diungkap di waktu malam gitu. Melalui dina surat Al-Muzammil diungkap qumil laila illa qalila, bangun di waktu malam kecuali sedikit. Maksudna mah sok sare tapi ulah loba teuing gitulah mun di bahasa Sundakeun mah gitu. Waktu malam itu seperti itu. Fa idza adzana Ibnu Ummi Maktum, kalau Ibnu Ummi Maktum adzan, dina sapalih dijelaskan Bilal yang adzan subuh lagi gitunya. Istaiqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun. Tuh. Pas adzan subuh Rasulullah gugah deui, berarti hanya sebentar gitu. Waktu istirahat beliau setelah melakukan ibadah semalaman gitu. Wa awwalu syai'in yaf'aluhu an yatanawala siwakahu fayastaku bihi. Adapun aktivitas pertama yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bangun tidur itu adalah nyandak siwak, kemudian bersiwak. Karena siwak itu tidak lepas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Badai gugah, badai bobo, siwak itu akan selalu berada di samping tempat tidur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi anjeunna mah sepisaan kitu bersiwak. Tak si mulutna teh harum, bersih gitu. Bahkan nanti ketika mau pulang ke rumah, sebelum masuk ke rumah istrinya, beliau bersiwak heula gitu. Ingin menghadirkan penampilan terbaik untuk pasangannya gitu. Teras summa yaqulu, teras anjeunna ngadua alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Anu salajengna summa yujibul muadzina, kemudian beliau menjawab muadzin bimisli ma yaqul, sebagaimana yang diucapkan oleh muadzin. Fa idza qala Allahu akbar Allahu akbar, kalau muadzin mengucapkan Allahu akbar, Rasul akan menjawab Allahu akbar Allahu akbar. Begitupun selanjutnya, kecuali di kalimat hayya 'alas shalah. Ketika muadzin mengucapkan itu qala, maka Rasul akan menjawab la haula wala quwata illa billah gitu. Itu yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Sumayyan ba'ithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tas kitu mah Rasulullah teh bangun dari tempat tidurnya. Tadi mah gugah socana, bersiwak, kemudian ngadua, ngajawab adzan, kemudian beliau bangkit dari tempat tidurnya. Fa in kana bihi hajah ilal ghusli iktasala. Kalau Rasulullah berpikir di subuh itu perlu mandi, maka beliau akan mandi gitu. Fa in kana bihi hajah ilal wudu tawaddoa. Kalau beliau berpikir cekap we wudu, maka beliau akan berwudu. Jadi itu setiap subuh Rasulullah ibak gitu. Maksudna mah sesuai dengan kebutuhan beliau. Kalau berpikirnya ingin mandi, ya mandi gitu. Kalau ngimutna wudu hungkul cekap we wudu oge gitu. Wa rubbama qama ila sholati min ghairi wudu. Tapi kadang-kadang beliau melaksanakan sholat tanpa berwudu. Fayuqalu lahu fi dzalik, dugi ka aya anu naroskeun, nah Rasul cenah pan anjeun teh salat sepanjang malam kitu nya,
kemudian bangun tidur, tapi langsung melaksanakan sholat qobliyah subuh anu 2 rakaat ya tanpa berwudu gitu. Nah cenah Rasul kan anjeun teh cenah teu acan wudu gitu, nabat langsung sholat. Jadi masih menggunakan wudu yang digunakan untuk sholat malam gitu. Berarti panjang pisan kan ya waktosna. Fayaqulu maka Rasul akan menjawab, tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Betul, mataku itu tidur, tapi hatiku tidak tidur. Numawi engke aya perdebatan di kalangan para ulama, apakah tidur itu membatalkan wudu atau napi henteu gitu. Karena memang para nabi itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mimpinya itu adalah wahyu gitu. Maka Rasulullah mengungkapkan siga kitu, betul, mataku secara zahir itu tidur terpejam, tapi hatiku itu selalu tersadarkan. Kan ke dina riwayat sanes mah diungkapkeun al ainu wika usahi. Yang namanya mata itu pengikat dubur. Maksudnya kumaha? Ya kan urang mah upami soca beunta bagian pengker bisa dikendalikan. Ya, meskipun wah di dieu mulek geuling gasan tiasa dikendalikan. Tapi mun mata na peureum saha nu tiasa ngajamin sok urang. Iya kan. Bebas we meureun nu pengker teh kitu nya. Makana gitunya, makana gitu. Ada yang mengatakan kalau tidurnya gitunya sampai nafakho atau napi ghatit ngorok cenah, wah eta mah kedah wudu deui gitu. Nya intina nu langkung salamet mah gitunya, na mending wudu deui gitunya daripada urang ieu teh hitut atau napi henteu gitunya. Karena Nabi seperti itu keadaannya, tanamu aina ya walayanamu qalbi, betul mataku terpejam tapi hatiku tetap tersadarkan. Makanya anjeunna teu wudu deui gitu, masih menggunakan wudu yang digunakan untuk ibadah salat malam. Summa yusolli rakaatail fajri. Tah tos kitu mah anjeunna salat 2 rakaat fajar qobliyah subuh. Fayusalli salatan khafifatan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat, tapi karakter salat qobliyah subuh mah khafifatan, ringan gitu. Hatta yaqulul qail, dugi ka aya anu nyarios gitu. Hal qara'a fiha bi ummil kitab. Ai Rasulullah maca Al-Fatihah teu gitu. Saking sakedapna 2 rakaat salat qobliyah subuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Li syiddatin ma yukhaffifuha, karena saking ringannya. Ternyata yaqra'u fiha ba'dal Fatihati fi raqatil ula qul ya ayyuhal kafirun. Beliau membaca di rakaat pertama setelah Al-Fatihah itu surat Al-Kafirun gitu. Wa fi raqatis tsaniyah, dan di rakaat yang kedua qul huwallahu ahad surat Al-Ikhlas gitu. 2 rakaat qobliyah subuh ini upami ditinggal dina 5 salat rawatib anu biasa dilakukan ku Rasulullah, terbilang salat yang sangat istimewa. Kenapa disebut istimewa? Seueur kautamianana gitu. Seueur kautamianana. 2 rakaat qobliyah subuh gitu. Salah sawiosna kautamian 2 rakaat subuh teh nu kahiji. Nabi tidak pernah meninggalkan 2 rakaat qobliyah subuh, baik ketika mukim ataupun dalam keadaan safar. Itu istimewa. Kan untuk qobla zuhur, ba'da zuhur, ba'da maghrib, ba'da isya, itu Rasulullah pernah ngalakukeunana di dalam safarnya gitu. Tapi untuk 2 rakaat qobliyah subuh dalam safarnya pun Nabi tetap melakukan hal itu.
Aisyah sampai mengatakan, lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala syai'in minan nawafil asyadda mu'ahada minhu ala raq'atai qabla subhi. Tidak ada salat sunnah yang lebih ditekuni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada 2 rakaat sebelum subuh gitu. Muka 2, keistimewaan 2 rakaat qabliyah subuh teh menjelaskan pahala yang begitu besar. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rakaatani qabla subhi khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum salat subuh itu lebih baik daripada dunia dan isinya gitu. Jadi upami dibandingkan dunia gitu rendah pisan. Dunia dibanding surga jauh. Dibandingkan 2 rakaat sareng qabliyah subuh wae jauh pisan komo dibandingkan surga. Sareng 2 rakaat qabliyah subuh begitu jauh perbandingannya, apalagi dengan surga. Kautamiana tebih pisan. Nu katilu, ternyata keistimewaan salat qabliyah subuh itu bisa dilakukan setelah salat subuh gitu. Di kasusna kieu misalna aya jalmi nu terbiasa sumping ka masjid gitu, qabliyah subuh di masjid gitu. Hiji waktos saat bade angkat ka masjid anjeunna aya keperyogian, yang kajaman heula gitu. Akhirnya nya kajaman pas ka masjid tos iqomat. Sedangkan kan dalam aturannya ketika terdengar iqomat tidak ada salat yang harus dilakukan selain salat wajib gitu. Akhirnya anjeunna salat wajib. Nah, beres salat wajib ngalaksanakeun 2 rakaat qabliyah subuh itu disetujui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pernah terjadi kasus sapertos kitu di payunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terjadi istimewana teh siga kitu. Tapi ari nu tara biasa mah gitunya qabliyah subuh. Jug-jug gitunya. Biasana ge subuhna kaberangan gitunya. Ya jug-jug hayang maksakeun wae. Ieu mah yang terbiasa sapertos kitu gitu dibolehkan. Tah terus anu kaopat keistimewaanna, ternyata surat yang dibacakan itu ditentukan walaupun tidak sampai diwajibkan. Surat Al-Kafirun kan dan surat Al-Ikhlas. Anu janten patarosan, kenapa Al-Kafirun dan Al-Ikhlas? Nah henteu kulhu langkung pondok gitu. Nah henteu langkung pondok mah Al-Kausar misalnya 3 ayat gitu. Kenapa harus Al-Kafirun dan Al-Ikhlas gitu? Al-Kafirun ke seueur kandunganana gitu. Al-Ikhlas seueur kandunganana gitu. Makna yang ada di dalam Al-Ikhlas Al-Kafirun begitu hebat. Anu intina Al-Kafirun itu meniadakan kekufuran, menolak kekufuran. Kan kalimat lagi la a'budu ma ta'budun. Pokoknya mah moal niru lah. Moal ngilu kana agama batur, kana ajaran batur, kana keyakinan batur, moal gitu. Al-Ikhlas membentengi diri dari kemusyrikan gitu. Al-Ikhlas mah untuk tidak berbuat syirik kepada Allah, menguatkan akidah. Nu hiji nolak kakufuran, nu hiji membentengi diri dengan akidah yang sangat kuat. Kabayangkan ku urang, Nabi mencontohkan itu agar orang nanti ketika di pagi hari akidahnya kuat, tidak mudah dibujuk oleh rayuan ajaran agama lain. Jimun ayeuna aya jalmi anu gampang kabibita ku agama lain gitunya, gampang kababawa perbuatan musyrik gitunya, perbuatan syirik. Kemungkinan yang pertama dia tidak pernah melakukan 2 rakaat qabliyah subuh. Yang kedua, kalaupun dia membaca surat Al-Kafirun dan Al-Ikhlas, dia tidak mengerti kandungan makna yang ada di dalam surat Al-Ikhlas dan Al-Kafirun. Sehingga Al-Ikhlas salah satu keutamaan surat Al-Ikhlas. Nabi pernah berkata kepada Jabir bin Abdullah dina riwayatna, "Cik, aya teu di antara anjeun anu nalika bade bobo bisa ngahatamkeun 1/3 Al-Qur'an, bisa membaca 1/3 Al-Qur'an."
Ikan Al-Quran teh ayat 30 juz gitunya dibagi jadi 3 gitulah. Ya, berarti 10 juz bade bobo cik aya nu tiasa teu. Aduh cenah Nabi bade bobo maca 10 juz jigana moal tiasa. Cek Rasulullah saha anu maca Al-Ikhlas maka dia seperti membaca sepertiga Al-Quran. Tanu dimaksud Rasulullah yang dimaksud membaca sepertiga Al-Quran itu terkait dengan maknanya, bukan secara kuantitas jumlah surat. Sanes. Maka geuning sok aya, abi tos hatam Al-Quran. Maknya karek sabaraha poe. Kan abi maca 3 kali surat Al-Ikhlas. Ya kan maca 3 kali surat Al-Ikhlas berarti hatam kan? Hiji Al-Ikhlas dibaca sepertiganya gitu. Mun 3 kali berarti hatam gitu. Wah, ieu mah sadinten tiasa hatam sabaraha kali nya Al-Ikhlas we baca gitu. Jadi yang dimaksud oleh Rasulullah nanti dijelaskan oleh para ulama. Yang dimaksud itu kandungan maknanya, bukan jumlahnya. Sepertiga teh siga gitu. Panomawi, kenapa Rasulullah membaca dina 2 rakaat qobliyah subuhna Al-Kafirun sareng Al-Ikhlasnya tadi teh gitu. Agar orang ketika bangun di pagi hari atau napi beraktivitas di pagi hari sudah dibentengi dengan Al-Ikhlas, Al-Kafirun, insya Allah gitu. Kabayang mun para pejabat gitunya atau napi orang muslim moal aya nu datang ka dukun da yakin gitu, mun ayeuna usum dukun gitunya moal aya ketika dia memahami kandungan Al-Kafirun, Al-Ikhlas yang setiap hari kan dibaca di awal hari gitu, ketika dia nanti mau beraktivitas, tos aya benteng heula gitu, tos aya kekuatan. Dan merentara maca dina macana tah teu ngartos gitu. Makana gampang kababawa berobat ka dukun gitu nya. Komo nya ayeuna nuju rame deui kan nya saprak dibuka tah kebohonganana. Jeung lain ku ustad deui nya. Ai ku ustad mah sok parah percaya. Ai dibuka ku tukang sulap percaya gitu. Fa idza faraga min salatihi. Upami tos beres salat qobliyah subuh, fa in kanat zaujatuhu mustaiqizatan. Kalau Rasul melihat istrinya masih sudah bangun, istrinya tos gugah. Tahaddasa ma'aha hadisal mu'anasa wal is'ad. Maka Rasulullah satu acan salat subuh angkat ka masjid ngobrol heula sareng istrina dengan obrolan yang penuh dengan kelembutan dan kebahagiaan. Jadi di pagi hari, di awal hari itu sudah berinteraksi dengan istri. Terus aya obrolan-obrolan, tapi obrolanana yang penuh dengan kelembutan dan kebahagiaan. Ya ciri khas obrolan subuh Nabi SAW bersama istri. Memang peryogi ngobrol sareng istri bahkan kedah gaduh agenda khusus gitu. Karena Nabi ngobrol sebelum tidur dan sesudah sholat qobliyah subuh. Itu pun kalau istrinya sudah bangun tidur, diajak ngobrol tak? Teu diapilainkeun gitu. Ku Rasulullah teh ditaros, diajak nya dialog sederhana. Bahkan engke Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti keluar pendapat dari para istrinya yang 9, sabab nalika Nabi ngantunkeun teh yang istri Nabi itu berjumlah 9, kan kawit nama 11 gitunya, apa misadaya nama Khadijah sareng Zainab bintu Huzaimah ngantunkeun ti payun gitu. Kan tersisa teh Aisyah, Sauda, sadeu Hafsah gitu, Zainab bintu Jahsyin, Ummu Salamah, saha nami Ummu Salamah teh aslina? Hindun. Tas teh Ummu Habibah, nami aslina saha? Romlah gitu. Jadi dia aya namina Romlah gitu. Teh Ummu Habibah gitu. Aya Juwairiyah. Tas teh aya Sofiyah bintu Huyai gitu. Teh
Ibu-ibu kedahna terang teh istri-istri Nabi teh. Kedahna gitu. Sebab itu panduan ibu-ibu gitu. Untuk menjadi istri terbaiknya, panduannya istri Nabi gitu. Kata mereka, kami tidak pernah kehilangan Nabi seolah-olah sedetik pun tidak pernah. Karena agenda Nabi, tangke dijelaskan di dia, beres di masjid teh, anjeunna mah yatufu alaihinna, nguliling ka salapan teh dikuriling. Aktivitas pagi hari Nabi ketika beres di masjid bertemu dengan istri-istrinya adalah yusallimu alaihinna fayad'u lahunna, mengucapkan salam kepada mereka, mendoakan mereka. Aktivitas pagi Nabi itu memberikan salam kepada istri, mendoakan istri. Nya piraku Nabi salapan tiasa kagero. Piraku orang hiji teh tiasa. Jadi uih ti masjid teh assalamualaikum mah kitu nya cik ka dieu mama, urang doakeun ku bapa kitu nya. Mama sing janten istri solehah nya. Cek si mama teh naon ieu teh asa curiga. Tapi hebatna Nabi engke aya pembahasan dina kitab nu tadi sebatkeun kaifa amalahumun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu tidak pernah melupakan istri yang lama ketika beliau punya istri yang baru. Salah satunya ketika menikah dengan Zainab bintu Jahsin. Zainab bintu Jahsin teh mantan istri anak angkat anjeunna Zaid bin Harisa. Ditikah ka ku Nabi teh. Biasa ngayakeun walimah kitu nya, paling menuna khubzun walahmun cenah, roti sareng daging. Anas bin Malik tah anu nyayogikeun teh, setiap ada tamu datang ngucapkeun barokah ka Nabi, kemudian mereka pulang. Kitu we dugi ka seep. Cek Anas teh Rasul jatuh aya tamu di tos we beresan. Tos beres, Rasulullah keluar dari rumahnya menuju rumah Aisyah. Menuju rumah Aisyah, maka Rasulullah akan mengucapkan kepada Aisyah, "Assalamualaikum ya ahlal bait." Assalamualaikum ahlul bait. Cek Aisyah diwalarna kumaha? Waalaikumsalam. Terus ditaroskeun ka Nabi, kaifa tajidu ahla. Kumaha cenah istri nu enggal teh? Barakallahu laka wa ahli. Mudah-mudahan Allah ngabarokahan anjeun jeung istri anjeun nu enggal. Hebatnya. Kabayang mun aya di dieu siga kitu, nikah sumping ka istri anu sepuhna. Disadiaan gayung we juga. Ieu mah henteu. Bahkan setiap istri yang didatangi Nabi ketika sudah menikah dengan istri yang baru itu akan mengucapkan sama yang diucapkan oleh Aisyah. Semuanya mengucapkan barokallah, barokallah. Itu hebatna gitu. Itu pendidikan Nabi ka istrina dugi ka siga kitu tah. Sukses gitu tah. Nuhun kita dina obrolan. Bahkan Aisyah pernah beliau ngajak ngobrol Nabi menceritakan tentang kisah 11 orang istri yang menceritakan tentang keadaan suami-suami mereka. Jadi aya istri 11 ngariung aya dina riwayat Imam Al-Bukhari terkait dengan hadis Ummu Zar'in gitu. Aya 11 istri ngariung semuanya bersepakat urang curhatlah sok we brak-brak we nama ceritakan masing-masing kondisi suami kita. Sok suami anjeun siga kumaha, suami anjeun siga kumaha. Eta mah ku Aisyah dijelaskeun deui ka Nabi. Sampai nu ka 11 Nabi dengan senang dengan seksama ngadangukeun kisah Aisyah. Padahal panjang pisan eta teh. Kisahna teh tapi Nabi didangukeun we. Teu sugan Nabi teh beureum karek istri nu kahiji tos kitu ka mana eta si bapak gitu. Ata Nabi sugan Nabi teh, "Pak abdi teh bade nyarios." Nyarios naon atuh? Bapak cicing keur nonton Persib atuh. Tidak, Nabi mah selalu hadir dengan istrinya. Makanya ulah aneh ketika balasan istri pun seperti itu gitu. Dan Nabi hebat kepada istri-istrinya. Makanya ulah aneh ketika sikap istri sama dengan sikap Nabi kepada beliau gitu. Jadi mun bapak hoyong dibageran ku istri, ya bager ka istri gitu nya. Karena nanti aya istilah almar'atu mir'atu zauj.
bahwa seorang istri itu cerminan dari seorang suami. Seorang istri itu cerminan dari seorang, iya, mun hoyong terang bapak anu tingali we ibu anu nah gitu. Bu RT cenah. Kan si bapak anu kababawa, bapakna RT. Ibuna disebut Bu RT gitu ya. Iya, almar'atu mir'atu zauj, bahwa seorang istri itu gambaran cerminan dari seorang suami gitu. Makanya kenapa istri-istri Nabi begitu hebat? Karena suaminya hebat gitu. Jadi siga kitunya. Jadi kan ada istilah melak cabe jadi cabe gitu ya, melak bonteng jadi bonteng gitu. Nah, siga kitu pendidikan kita terhadap istri gitu. Wa in kanat naimatan ittaja ala shikkihil aiman. Tapi kalau istrinya terlihat masih tidur, Nabi ge ngagoler deui we. Dugi ka kadangu engke adan salat subuh gitu. Adan salat subuh. Atanapi iqomat salat subuh. Da tadi ada nama toskannya. Sampai terdengar iqomat salat subuh. Fa idza ra'a Bilalun radhiyallahu anhu annan nasa qad istama'u fil masjid. Ini tugas Bilal ketika melihat orang-orang sudah ngumpul di masjid, ata ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau akan datang ke rumah Rasul. Da pagigir-gigir atuh sareng Masjid Nabawi teh gitu, caket gitu. Enten gampang ngawartosanana. Cek Bilal teh as-shalatu ya Rasulullah. Rasul cenah sakedap deui salat bade dilaksanakeun nya salat subuh ieu teh. Fayakhruju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaihim. Maka Rasulullah pun keluar dari rumahnya menuju para sahabat yang sudah berkumpul. Fa idza kharaja min baitihi, kalau Rasulullah keluar dari rumahnya, rafa'a tarfahu ila sama. Keluar ti bumi teh bari ningalikeun raraina ka langit, menengadahkan wajahnya ke langit. Wa qala teras teh anjeunna ngungkapkeun kalimat Bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Eta dina riwayat musanis. Aya di kalimat siga kieu. Bismillah tawakkaltu Allah. Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla. An azilla au uzalla an adlima au udlama ayajhala au yujhala alayya. Ieu doa hebat pisan. Khususnya terkait dengan seorang guru, seorang pendidik, seorang ustaz, seorang mubalik. Simkuring oge mendakan dina kitab Tadkiratus Sami wal Mutakalim fi Adabil Alim wal Muta'alim terkait dengan adab-adab mengajar dan belajar. Salah satuna di pasal anu ka 2 terkait dengan adab seorang guru fi Adabil Alim fi darsihi. Adab seorang guru, adab seorang ustaz ketika mau menghadiri tempat kajian. Salah satuna ketika mau keluar rumah baca tah doa ieu. Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla. Ya Allah, abdi nyalindungkeun diri ka anjeun an adilla. Abdi nyasarkeun batur. Hebatnya. Jadi ulah dugi ka batur jadi goreng ku sabab abdi. Ulah dugi ka batur jadi sasar ku sabab abdi. Ulah dugi ka batur jadi tepuguh ku sabab abdi. Jadi memperlindungkan diri dari bahaya diri untuk orang lain. Ya hebat ajaran Rasulullah. Nembe nu kaudua au udola atanapi abdi disasarkeun ku batur, dibawa salah ku batur. Tapi yang pertama mah kitunya sebagai seorang pengajar bisa jadi nu diajarkeun teh salah ieu teh, matak nyalindungkeun heula ka Allah gitu. Bisi urang teh justru mamawa batur sasar gitu kan, mata berlindung heula gitu ka Allah Subhanahu wa taala. Au azilla atanapi abdi menggelincirkan orang lain, au uzalla abdi digelincirkan, au adlima abdi ngadolim batur, au udlama atanapi abdi didolim ku batur, au yajhala atanapi abdi ngabodokeun batur, au yujhala alayya atanapi abdi dibobodoh ku batur. Ieu teh doa ketika keluar rumah bari menengadahkan wajahnya ke arah langit. Allahumma inni a'udzubika an adilla au dolla au azilla au zalla
au adlima au udlama au yajhala au yujhala alayya gitu. Babari eta kalimat. Terus fa idza dakhala al masjid qala, kalau beliau masuk masjid ngadoa deui itu. Hebat teu lepas tina doa gitu. Tidak lepas dari Allah Subhanahu wa taala. Tebet ka masjid ngadoa deui. Nya urang malah pas umumnya kalimatna Allahumma ftahli, Allahumma ftah lana abwaaba rahmatika. Pingke aya dina riwayat nu sanesna dina salah sawiasna Musnad Imam Ahmad dina kitabna Sunan Abu Daud gitunya. Aya kalimat Allahumma gfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik a'udzubillahil azim wa biwajhil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. Talabat ka masjid siga kitu. Tos isya teh. Geuning tos isya. Nembe ka bade nembe lebat masjid ieu teh nya. Nembe lebat masjid da sabraha jumlah halaman mah? 117 halaman gitu. Kaetang sakedik lah, ya mah buku sederhana tapi rinci salaresna mah, rinci pisan terkait dengan 24 jamnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nya termasuk terkait dengan urusan keluarga, sareng tatanggi kumaha, kayak di waktu duha kumaha gitu nya. Ternyata di waktu duha aya botram gitu. Aya botram gitu. Bilih pada botram di waktu duha gitu. Nabi oge botram di waktu duha. Jadi pangaosan aya nu masihan tuangeun. Jadi sanes DKM nyayogikeun tuangeun teu Nabi mah aya nu masihan tuangeun, kadang-kala aya nu masihan domba gitu eta teh. Di urang mah tacan ayanya pangaosan nu masihan domba. Nabi mah aya tangke dina waktu duha. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan lah ieu tiasa janten panduan salah sawiosna kangge urang sanaos dugi ka waktu subuh kitu nya. Teu acan salat subuh maksud teh gitu. Insyaallah upami Allah marengkeun nya tiasalah upami bapak-bapak ge upami bade kantun di aos ku masing-masing di bumina gitu kan bahasa Arab bungkul gitu. Di dimasuklah Ustaz dia terjemahkeun we. Aku qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.